Alhamdulillahirrabbilalamin, guru orang sadayana parantos aya di ieu masjid. Sakedap deui pangaosan kitab Tijan Ad-Darori Sabtu 23 Februari 2018 insyaallah bade di kawitan. Mangga ka para bapak, ka para ibu, ka para pemuda sinarang pemudi anu nuju di perjalanan, di haturanan sadayana kanggo ngiring kana ieu pangaosan. Ka mantana di haturanan. Apunten ka payunan cenah kaya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin, wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asrofil amdiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Paya ayuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal ardo binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rizukna pahman nabiyyin wa hibdol mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa qala aidan Ibnu Ruslan, awwalu wajibin 'alal insani ma'rifatun ilahi bistiqoni. Anu pihartosanana wallahu a'lam bimuradih. Para bapak pengurus DKM Masjid Al-Ikhwan Picung Kampung Luiseeng anu sami-sami ku simkuring dipihormat, para ibu, para nonoman anu sami-sami ku simkuring dipihormat, langkung tipayun mangga urang sami-sami manjatkeun puji sinareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu mana alhamdulillah ku ngalangkungan sifat kudrat sinareng iradatna Allah, urang sadayana tiasa pakempel di haplah mubarokah ieu, nyaeta dina laraga talabul ilmi. Mudah-mudahan angkatna palawargi sadayana ka ieu majelis ilmu, mudah-mudahan dicatat ku Allah Subhanahu wa taala janten amal ibadah.
Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat sinarang salam pamudah-mudahan dilimpah curahkan ka panutan urang sadayana buktosna habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teka kantun ka sadayana kulawargina para sahabatna para tabiin tabiatna. Mungguh urang sadayana mudah-mudahan diangkan umat mantena sinareng engke di yaumul kiamah, urang sadayana mudah-mudahan di ucapkeun ku Kanjeng Nabi nyaeta ummati ummati ummati. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para wargi hadirin hadirat anu sami-sami miharep kana ridona Allah. Saat acan dikawitan sakumaha biasa supados ageng barokahna mangga ieu acara urang buka heula ku aosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu itikafa fi hadal masjid taqorban ilallah sunnatan lillahi ta'ala. Anu salajengna sakumah biasa mangga urang sami-sami urang munajat heula ngadua ka Allah subhanahu wa ta'ala. Anu mana mudah-mudahan ku wasilahna sinareng barokahna aosan suratul Fatihah sebagai pembuka Al-Qur'an umul kitab. Mudah-mudahan anu kahijina urang dugikeun nyaeta kanggo palawargi hadirin samudayana para bapak para ibu anu sadidintena nuju milarian rizkina milarian nafkahna panginten kanggo pibekelen ibadah ka Gusti Allah kanggo murang kalih urang sadayana ngabiayaan boh etama sebagai profesina anu parantos digariskeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana. Mudah-mudahan sing digampilkeun sing dilancarkeun mudah-mudahan kenging rizki anu halal anu barokah anu maslahat dunya dugikeun ka akhiratna. Teras anu salajengna oge pangenten urang doakeun kanggo pala putra putri urang sadayana incu anu tos buyutan atanapi kanggo urang sadayana nuju tolabul ilmi na pamudah-mudahan boh etama di pendidikan secara formal na ngawitan ti tingkat PAUD na RA MI atanapi SD SMP MTS madrasah alia SMA SMK na atanapi di perguruan tinggi na atanapi pendidikan secara formalna di madrasah diniyahna majlis ta'limna atanapi di DKM-DKMna tegesna urang sadayana. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sing dicerdaskeun sing dipinterkeun mudah-mudahan urang sadayana murang kali urang sadayana sing janten murang kali anu solih-solihah sadayana ilmuna sing manfaat dunya akhirat. Robbi habli minas solihin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wazidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pamudah-mudahan barokah Fatihah anu salajengna nyaeta kanggo anu nuju tedaramang nu dipapas dipaparin cocobi ku Allah Subhanahu wa taala boh eta mah tedamang secara lahir tapi tedamang secara batin. Anu kaunia kusim kuring badan nu aya di kapunuhan Kampung Leuwih Seeng panginten kahiji panginten Bapak Amin Ibu Odeh teras panginten aya Ibu Toto Ibu Dede teras Bapak Ian Jumian teras panginten Bapak Eje mohon tipalih tonggohnya sami kum kasadayana kaum muslimin wal muslimat atanapi anu aya di rumah sakitna mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala anu nuju tedaramang mudah-mudahan sing ngadidamangkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala.
mudah-mudahan ku eta panyawatna sing janten kiparat mupus kana dosa maranteuna sadayana. Allahumma robban nasi adhibil ba'sa isbi anta syafila sipa ila sipa uka sipa an la yugadir husakoma al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pamudah-mudahan barokah Fatihah anu salajengna nyaeta kanggo wargi-wargi urang sadayana, kanggo ibu-ibu anu nuju ka kandungan, anu nuju haramilna, panginten urang doakeun ku urang sadayana, panginten anu kauninga, mudah-mudahan mantena sing disehatkeun jasmani rohanina, sing dilancarkeun dina waktos babaranana, wabil khusus panginten Ibu Lia, teras Neng Lea, teras panginten Ibu Siska, Neng Anggun, teras panginten Pun Bojo, Teh Eis, teras mohon Neng Ai Ima pantennya, Nur Aini panten, teras istrina Papendi sadayana panten Teh Ai. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sing disalametkeun sadayana, mudah-mudahan janten murang kalih anu solih-solihah sadayana. Teras anu salajengna panjenengan mudah-mudahan sagarupi pamaksadan para bapak para ibu hadirin samudayana, baik eta mah pamaksadan dunia atanapi pamaksadan akhirat, mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sing dilancarkeun sagarupina, mudah-mudahan aya dina ridho magfirah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kahoyong urang sami sareng kahoyongna Allah Subhanahu wa taala. Allahumma hasil maqasidi wa maqasidana fi umurid dunya wal akhirah bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pamudah-mudahan barokah Fatihah anu salajengna nyaeta kanggo negara urang sadayana, negara kesatuan Republik Indonesia, insyaallah panginten dina dinten Rebo kaping 11 Sa'ban anu bertepatan sareng tanggal 17 April 2018 bade ngayakeun pesta demokrasi nyaeta pemilihan presiden, pemilihan Dewan Perwakilan Daerah baik tingkat kabupaten, tingkat provinsi, tingkat pusat sinareng DPD Dewan Perwakilan Daerah panginten mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sing dilancarkeun dipasihan keamanan, ketertiban, mudah-mudahan kenging pemimpin anu terbaik, kenging pemimpin anu amanah. Mudah-mudahan negara urang sadayana sing janten negara anu baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Bi barokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pamudah-mudahan barokah Fatihah anu salajengna urang emut ka karuhun arwah urang sadayana
anu parantos ngarantunkeun anu aya di alam barjahna masing-masing ngawitan ti Nabi Adam alaihi salam, Kanjeng Nabi Muhammad, teras pangenten ka karuhun urang sadayana, wabil khusus anu parantos ngadirikeun ieu picung bantu wongkon ieu picung anu parantos ngawakapkeun ieu tempat ieu Masjid Al Ihwan penten nyaeta kulawargi Aki Jumaedi, Nek Mi, teras nyaeta Aki Iso penten kum kasadayana kulawargi urang sadayana, Ibu Rama urang sadayana, atanapi guru-guru urang sadayana pantennya Kiai Haji Muhaimin, Kiai Haji Ustad Muhtar, Kiai Haji Endang Sarip Hidayat pantennya Abah sadayana panten kum sadayana kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, Ibu Rama urang sadayana pantennya Ajengan Dodo Murtado pantennya kum kasadayana Ibu Rama urang sadayana panten ibu-ibu bapak-bapak mangga kantun di keretegen dina manahna urang sadayana. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum, Allahumma ij'al qabrahum raudatan min riyadil jinan wala taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar, Allahumma ij'al wa'asis sawaba ma qara'nahum ila arwahil madhkuro. Mangga kantun disebatan. Bismillahirrahmanirrahim. Pimpinan pondok pesantren Cipasu Abah Roy suka mana suka hidup cinta cintawan menonjai. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa nafa'na bi ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin Nabil Mustafa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa juwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram sa'ulahumul al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was suhadai was solihin wa jami'il malaikatil muqarrabin sya'ulahumul al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitanirrojim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati arba'ati sahabati sayyidina Abi Bakrin wa sayyidina Umar bin Khattab sayyidina Utsman bin Affan sayyidina Ali karramallahu wajhah sa'ulahumul al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jamil ahlil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ala ahya'i minhum wal amwat. Summa ila hadrati abai wa abaina wa ummahati wa ummahatina wa azdadi wa jadina wa masyayu masyahina
wa ila hadrati khususon abah kai haji ruhiyat maka haji toh kai haji jalan mustafa apa sudah ucapkan di sana guru-guru amdis wali semua Syekh Abdul Muhyi Pamijah Syekh Abdul Qadir Jailani fil Baghdad. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa nafa'na bi ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin wa ila hadrati mu'alifu hadal kitab Tijan Ad-Daruri Syekh Ibrahim Al-Bajuri wa nafa'ana bi ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Shalawat memparijah tilmulihan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir ragaib wa husnul hawatimi wa yustasqal gamamu biwazihil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumillah. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir ragaib wa husnul hawatimi wa yustasqal gamamu biwazihil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumillah. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhalu bihil uqad fariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir ragaib wa husnul hawatimi wa yustasqal gamamu biwazihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati simbi adadi kulli ma'lumillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Mangga panten mudah-mudahan para bapak para ibu hadirin samudayana anu neme diijabkeun ku urang sadayana mudah-mudahan aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kantun palih manaeun? Kulan? Oh, irodat anu ka 8 nya. Tah langkung saya mah Bu nya lamun anu gaduh kitab kantun ngabantun nya. Tah janten bari diajar bari logat Bu nya. Ngameh aya ieuna ngameh aya tapakna tapi da sae yeus teu sios teu sios henteu eta ge nya. Ngameh ieu ya ge Bu teu karaos tuh. Sim kuring ge
ari kitab mah bu insyaallah manfaat ieu ge simkuring teh kapungkur 2000 hiji tanggal 15 bulan 7 2000 hiji berarti ieu kitab teh sabaraha taun pas 18 tahun mak ngajua tuh itu kapungkur deh itu katanya matak insyaallah hari kitab mahnya ilmu Allah mah ilmu para ulama mah tuh ya insyaallah benten pada sarang sakolanya jantan buku gitunya atanapi naon benten di kurikulum benten deui gitunya tah eta mangga pentennya kantun halaman 7 ya halaman 6 bismillahirrahmanirrahim wayajibu ya eta deh wayajibu sarang wajib pihakihi ta'ala nyaeta dina hakna Allah subhanahu wa ta'ala dina benerna Allah subhanahu wa ta'ala dina hak teh naon al irodatu nyaeta sifat irodat ari hartosna sifat irodate nyaeta Allah anu ngersakeun wahya sareng ari itu sifat irodat rujukna kena sifat irodat wahya teh kembali nanya sifatun eta teh hiji sifat qodimatun anu naon anu heubeul qaimatun anu tumetep nya bidatihi ta'ala dina datna Allah subhanahu wa ta'ala bidatihi ta'ala dina datna Allah subhanahu wa ta'ala yuhosisu anu nangtukeun biha kalawan itu sifat irodat almumkina kana tiap-tiap perkara anu mungkin almumkina kana tiap-tiap perkara anu mungkin anu mana bil wujudi nyaeta dina ayana au bil adami atawa dina teu ayana atawa dina eueuhna au bil gina atawa dina keur beunghar keur sugih keur beunghar dina keur aya gitu nya wabil au bil fakri atawa dina keur pakir tah eta teh ku sifat irodat au bil ilmi atawa dina ngagaduhan ilmu nya dina ilmu urang gaduh kanyaho gaduh katerang au bil jahli atawa dina naon dina bodo urang teu apal ila goiri dalika kana salianti itu anu parantos dicarioskeun mana ila goiri dalika teh nyaeta bil wujudi bil adami bil gina bil fakri bil ilmi au bil jahli
lamun cek urang mah dan sebagainya pantenya ilat ilaguri dalika teh nya berarti seueur keneh pantun wadid duha sareng ari lalawanana itu sifat irodat al karohatu eta sifat karohah ari hartosna sifat karohah teh nya eta kapaksa bimakna adamul irodah janten henteu ayana ngersakeun aya di tengahna wad dalilu sareng ari dalilna wad dalilu sareng ari dalil akli'na pantan imanya ala dalika karena itu sifat irodat naon annahu karena sayaktosna gusti Allah laukana lamun kabuktosan lamun aya gusti Allah karihan eta kapaksa tegesna henteu irodah gitu nya henteu ngersakeun lakana tangtu yakin kabuktosan gusti Allah aya gusti Allah ajijan eta anu apes gitu nya teu gaduh walak haya Allah teh au kaunuhu atawa kabuktosan gusti lamun teamah kabuktosan gusti Allah au kaunuhu atawa naon nama teh kabuktosan gusti Allah nya ajijan eta teh naon apes muhalun eta teh mustahil gitu nya tah eta hiji deui sifat ilmu wayajibu sareng wajib deui pihakihi ta'ala nyaeta dina hakna Allah subhanahu wa ta'ala naon al ilmu nyaeta sifat ilmu ari sifat ilmu teh nyaeta Allah anu maha uninga Allah maha uninga wahia sareng ari itu sifat ilmu sifatun eta teh hiji sifat qodimatun anu heubeul qaimatun anu tumetep bidatihi ta'ala dina datna Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu bakal uninga biha kalawan itu sifat ilmu al asya'a kana pirang-pirang perkara kana pirang-pirang barang wadid duha sarang ari lalawana itu sifat ilmu al jahlu eta sifat al-jahlu hartosna bodoh janten teuninga Allah teh wad dalilu sarang ari dalilna wad dalilu sarang ari dalil akli'na sifat ilmu ala dalika karena itu sifat ilmu naon annahu kana sayaktosna gusti Allah laukana lamun kabuktosan lamun aya itu gusti Allah jahilan eta teh bodo teu uninga nya gusti Allah teh teu berilmu lam yakun tangtu moal
aya Gusti Allah, moal kabuktosan Gusti Allah, muridan eta anu ngersakeun, wahwa sarang ari Gusti Allah jahilan, muhalun eta teh mustahil. Nya ta eta. Cok. Para bapak, para ibu, hadirin samudayana. Sifat anu kadalapan benten. Sifat anu wajib di Allah Subhanahu wa taala teh ya benten. Nya. Nya eta Allah teh panginten, sanes panginten deui, tegesna urang wajib kedah ngimani ku kayakinan urang, ku hate urang, yen Allah teh nyaeta ngagaduhan sifat anu wajib, nyaeta sifat anu 20 tea benten. Ieu teh mangrupikeun tina salah sawios ieu kitab teh karangan para alim ulama, anu mana ieu digariskeun dina tentang uluhiyah, tegasna urang katauhidan ka Allah Subhanahu wa taala. Makana urang sadayana kedah berpegang teguh nyaeta ka sahabu ka Allah Subhanahu wa taala, urang berpegang teguh ka para rasul, urang kedah berpegang teguh ka para alim ulama. Sabab ulama teh mangrupikeun warisan ilmuna ti para nabi sinareng para rasul, para mursalin tea leres. Nya. Makana urang panginten salaku umatna, urang sadayana wajib kedah ngamakrifatkeun dina masalah bab tauhid, nyaeta yen Allah Subhanahu wa taala teh nyaeta ngagaduhan sifat irodat. Ieu teh mangrupikeun sifat anu kadalapan tea kitu nya. Tah supados diri pribadi urang ningkatkeun kaimanan urang sadayana nya, sabab ieu mangrupikeun bertauhid tea, tegesna ka Allah Subhanahu wa taala. Makana urang sadayana kedah uninga, urang kedah terang kana sifat-sifatna Allah Subhanahu wa taala. Supados urang langkung raket sareng saha? Sareng Allah Subhanahu wa taala kitu nya. Tah nyaeta sifat irodat. Ari maknana sifat irodat teh nyaeta Allah anu maha ngersakeun. Ayeuna we para bapak, para ibu, hadirin samudayana, ieu teh para bapak, para ibu sumpingna ka majlis ilmu ieu, ieu teh kulantarana aya sifat irodatna Allah Subhanahu wa taala panten. Nya, sabab urang ieu teh dilempangkeun, dipapahkeun urang sadayana ka majlis ilmu ieu teh nyaeta urang dikersakeun ku saha? Ku Allah Subhanahu wa taala. Berarti ieu teh ku sifat irodatna Allah urang aya dilempangkeun teh kitu. Da lamun urang teu aya irodat, teu aya dikersakeun ku Allah mah da moal sumping kitu nya. Tah eta paenten. Wahya
sarang aya itu sifat irodate, sifatun eta teh mangrupikeun hiji sifat. Leres, eta irodate mangrupikeun sifat. Qodimatun anu naon? Anu heubeul. Janten tos heubeul, tos aya ti ditukna panten punya. Wah, ti jaman naonana? Lamun eta mah jaman ajalina. Ti naon? Ti suluhil qodimna kitu nya. Tan jiji hadisna. Qaimatun anu naon? Anu tumetep kitu nya. Janten melekat kitu nya. Sifat iroda teh melekat, tumetep. Nyaeta bidatihi ta'ala, nyaeta dina datna Allah Subhanahu wa ta'ala gitu. Janten sifat iroda teh naon? Tos melekat naon dina datna Allah Subhanahu wa ta'ala gitu nya. Tah, termasuk urang sadayana kade urang kedah naon tekeng aya beranggapan moda ayeuna tina kalimat kam kamillah aya sabarha Allah. Tah urang tekeng aya pertanyaan seperti itu tina kalimat kam, atanapi urang aya pertanyaan naon aina Allah, di mana Gusti Allah? Nya. Tah, yen Allah mah henteu di mana? Mana gitu. Kade da aya beranggapan yen Allah teh aya di mana cenah? Di aras cenah. Allah teh aya di langit gitu. Teu aya. Tah eta pertanyaan-pertanyaan nu seperti gitu teh atanapi kam aina teras kumaha tah? Kumaha Allah teh jiga kumaha? Tah eta pertanyaan eta teh kaing aya dilontarkeun. Sabab Allah mah henteu seperti urang, henteu aya jirimna. Matak aya nu disebut kafir mujasimah. Kafir mujasimah mah nyaeta nya orang-orang kafir anu yen Allah teh aya naonna? Aya jirimna gitu. Aya jungkrangna. Tah pikeun Allah mah teu seperti kitu, Bu. Nya tos we urang mah yakinkeun dina manah urang ku kayakinan urang yen Allah teh anu ngadamel urang, yen Allah teh anu ngurus urang, yen Allah teh anu nguasai sakabeh alam dunya ieu, baik di dunya atanapi di akhirat. Nya tah eta termasuk ayeuna akal urang moal bisa ngahontal kana datiahna Allah Subhanahu wa ta'ala. Moal sing urang arek di naon dilenyepan ge ku diri pribadi urang. Moal moal bisa akal pola pikir urang moal bisa. Tapi anu ku urang kedah diemutan mah anu ku urang kedah di tadaburan nya tah nyaeta ciptaanana piholkilahna, Bu. Tah eta panten nya tegasna urang sadayana ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tah anu mana sifat iroda teh yuhosisu nya eta anu nangtukeun nya biha kalawan itu sifat irodat almumkina nangtukeun kana perkara anu mungkin. Tegesna ka urang sadayana cik ayeuna urang sadayana ieu urang ayeuna di alam dunia ieu urang kumalandang tegesna dina fase anu kadua urang diayakeun di alam dunia ieu teh tegesna aya sifat irodatna Allah Subhanahu wa ta'ala. Tegesna bil wujudi nyeta dina aya ayana ayana makhluk nu aya di alam dunia bade diayakeun bade dieuweuhkeun eta kumaha sifat irodatna Allah Subhanahu wa ta'ala. Nya tah eta bil wujudi tegesna ayana, tegesna ayana urang sadayana, ayana bangsa sasatoan,
ayana bangsa tumbuhan sakabeh nu aya di alam dunya eta teh termasuk barang anu mungkin. Berarti lamun mungkin pasti ku Allah diayakeun, pasti ku Allah dieuweuhkeun. Nya, makana urang sadayana diayakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Eta teh ku sifat iradatna Allah eta teh. Nya. Ari urang mah nyata diayakeunana melalui proses ayeuna urang proses pertikahan teh urang mah. Nya, ayana wasilahna nyata pun biang sinareng pun bapak urang mah nya. Tah eta penten. Nya. Baik diayakeun atapi aubil adami atanapi diteayakeun. Nya. Matak eta kumaha hak prerogatif ti Allah Subhanahu wa taala eta teh. Sanes kenging urang sanes. Berarti eta ayana sifat iradatna Allah Subhanahu wa taala gitu. Nya. Tah eta. Matak urang teh aya hirup aya di alam dunia teh aya teh. Aya dina fase kadua. Sabab kapungkur fase kahiji urang teu aya nyata al adamu eueuh. Ayeuna urang diayakeun al wujud diayakeun ku Allah. Geus suatu saat urang bakal dinaonkeun deui. Al adamu teu aya deui dieueuhkeun deui. Geus suatu saat urang bakal dinaonkeun deui. Bakal dihirupkeun deui, bakal diayakeun deui ku Allah Subhanahu wa taala. Nyata dina fase nu kaopat teh ya. Matak sadayana makhluk nu aya di alam dunia anu parantos aya di alam barzah ayeuna kantun ngantosan urang sadayana. Sareng ngantosan hancurna alam dunia ieu. Nya. Duka matak duka irah ieu hancurna alam dunia tegasna prosesna naon teh? Kiamat teh panten. Pasti yakin kiamat ge eta bakal sumping, bakal aya gitu ka urang sadayana teh. Matak ngantosan we nu di alam barzah teh. Ngantosan urang proses duka sabaraha taun deui, duka sabaratus taun deui sareng nu sanesna. Nya, makana urang teh hirup aya di alam dunia teh ternyata urang teh ngan saukur ngalangkung wungkul. Urang teh ngan saukur ngumbara ungkul. Makana ku urang kada digunakeun nyata kanggo takorub tegasna ibadah kasaha ka Allah Subhanahu wa taala gitu. Matak cilaka pisan jalma anu kalapir mah, jalmi anu teu iman ka Allah mah. Ayeuna panganten ayeuna ku Allah teh dipasian senang-senang, senak naon berpesta pora dan lain sebagainya pantennya. Ayeuna ku Allah dipasian naon surga dunia na. Tapi engke di akhirat mah ku Allah teh bakal naon? Bakal disiksa. Lamun ceuk urang mah mentak dina Al-Qur'an ayanya, ya Allah, abdi teh kembalikeun deui ka mana? Ka alam dunia. Nya. Kuring teh arek bener-bener naon? Ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Ceuk Gusti Allah teh moal bisa. Nya, tah eta. Nya. Eta panganten. Tapi insyaallah urang ayeuna beriman ka Allah, urang meyakini gitu nya. Insyaallah urang mah mudah-mudahan sing salamet pid dunya sinareng salamet di akhirat nya. Tah berarti ku sifat irada teh berarti bil wujudi tegasna Allah bisa ngayakeun, au bil adami atanapi Allah ngeuweuhkeun, au bil gina atanapi Allah teh anu masihan naon kabeungharan, Allah teh masihan kasugihan ka urang gitu nya, kajembaran. Baik eta mah ku lewat harta bandana, ku lewat sagarupina penten nya. Urang terkadang ana dina kahirupan sadidinten ayeuna mah alhamdulillah nuju keur naon ye panen teh mucekil, atanapi urang teh nuju keur dagang alhamdulillah aya naon seueur bati teh. Atapi urang nuju naon didamel teh alhamdulillah kekengingan sareng sagarupina. Tah eta teh ku sifat iradatna Allah Subhanahu wa taala.
Ari urang mah ngarasa teh asa meunang urang sorangannya. Asa meunang urang sorangan we urang teh digawe di damel teh. Nya meunang urang duaan gitu. Raosan mah. Tapi urang kade sing emut ka saha? Ka Allah. Nya ka Allah Subhanahu wa taala eta teh. Makana kadituna lam urang dipasihan kesehatan, dipasihan kabeungharan, dipasihan sagarupi urang gitu nya, kesehatan. Sareng putra soleh solihah alhamdulillah tah wanteh sing emut ka saha anu masihan nikmat teh ya. Tegasna ka Allah Subhanahu wa taala minimal urang bersyukur ka Allah teh nya panganten eta panganten nya ditasorupkeun di jalan Allah Subhanahu wa taala deui panten nya au bil fakri atanapi suatu saat urang teh dina kahirupan urang teh ku Allah teh naonkeun dipasihan kapakiran eta teh naon ku sifat iradatna Allah. Terkadang eta teh naon lamun ayeuna dagang tinggal rugi, lamun tani tinggal naona kan cape naungkul cek paripaosna nya atapi boh dina sagarupina kahirupan urang tah berarti urang teh kedah naon sabar nya tah didinya da masana ari jalmi mah henteu salamina di mana di luhur pasti urang berputar teh ya urang ke pasti bakal ngagejret ka handap pona urang kedah sing jantan hamba anu pandai bersyukur we ka saha ka Allah Subhanahu wa taala nya Allah manaon nyaeta malikal mulki tu'til mulka mangtasya wa tangzi'ul mulka mimangtasya wa tu'izzu biadikal khair teh nya bunya tah eta Allah mah nya tah eta Allah mah ek masihan karajaan masihan naon eta kumaha saha Allah Subhanahu wa taala gitu nya tah eta mantak urang kedah sabar mantenya tah tekeng naon tekenging aral atawi urang kumaha gitu nya keun jalani we urang nya tah dina kahirupan urang sadidinten urang pentenya tapi urang kedah saring naon bari ikhtiar tekeng sabar bari cicing gitu nya kedah bari ikhtiar urang lamun teu damang urang bari lalanong gitu nya sok penten kedah dinaon diwasilahan gitu nya tah eta penten aubil ilmi atanapi urang teh naon dipapari naon ilmu ku Allah tah eta ku sifat iradatna Allah urang dipasihan kanyaho teh gitu nya tah berarti urang ge sami kedah naon kedah emut saha anu maparin ilmu ka urang teh saha anu maparin kanyaho ka urang teh oh berarti eta ku sifat iradatna Allah Allah ngersakeun masihan ilmu ka eta hiji jalma gitu nya tah eta ku naon iradatna Allah iradatna Allah ge nya termasuk urang mah yang disebut makom kasbi urang mah nyata makom kasabtea gitu nya tegasna ena model ena bapak ibu di kasabtea urang ieu nyiar ilmu teh gitu nya janten urang teh naon ngalengkahkeun tea nya di kasabtea gitu lamun usahana tea lamun urang ayeuna teu nyiar ilmu talabul ilmi mah berarti urang teh moal naon moal tiasa moal nyaho panten nya matak kaitna urang gaduh ilmu kaitna urang naon engke tiasa ngamalkeun ilmu deui gitu janten we ilmu yuntafa'u bihi tea nyata ilmu anu bermanfaat tea termasuk ari ilmu anu manfaat teh eta salawiyos hadis Kanjeng Rasul anu bakal ngocor eta amal sampai ila yaumil kiamah moal terputus-putus gitu nya contohna ayeuna we kapungkur guru urang di dieu di mana di Leuwih Seeng Pak Kiai Haji Muhaimin mapatahan ka urang contohna abatasa wanna sampai bisa gitu nya masalah bismillah atanapi alhamdulillah nya urang sampai bisa diamalkeun tah eta ilmu teh bakal ngocor ka saha
ka anu guru pertama teh gitu. Kurang diamalkeun deui ka saha ka batur. Ah berarti teras bakal naon? Bakal ngocor eta ilmu teh. Nya moal terputus-putus ila yaumil kiamah. Mata kumaha? Mata sok ku urang diteliti eta nepi direnungan. Ayeuna para kiai nya, para alim ulama seueur anu ngaduakeun kitu nya ka marantena nu parantos teu araya, ta eta ku sababiah elmuna eta teh nya dipatihahkeun nya diduakeun ku urang kunu masih kene jumeneng gitu nya eta teh atanapi urang ana para wali songo nya. Wah, panten eta janten kabarokahan, janten kahirupan geuningan nya. Komo anu di daerah-daerah naon perwalian mah seueur nu daragangna, sareng sagarupina. Tah berarti eta kuwasilahna naon? Elmuna para wali. Nya, tah eta ti Allah Subhanahu wa taala eta elmuna teh anu nyebarkeun naon? Agama Islam di urang sadayana gitu. Nya. Terus bakal ngocor eta ila yaumil kiamah eta teh. Nya. Eta panganten. Teras panganten upami ngantunkeunana jalmi anu berilmu mah benten sareng ngantunkeun jalmi anu biasa gitu. Alapi jalmi anu bodo gitu. Nya. Jadi seolah-olah jalmi anu berilmu mah seolah-olah naon? Aya di urang teh gitu. Seolah-olah henteu naon? Henteu maot, henteu pupus gitu. Nya. Ah eta apa enten? Atanapi au bil jahli. Atanapi Allah teh ngersakeun ka urang sadayana teh bil jahli. Nya eta urang teh dipasihan naon? Dipasihan kabodoan. Urang teu apal sama sekali teh. Nya, makana urang sadayana ketika urang gaduh ilmu ti Allah, urang teh kaya ngarasa ngagaduhan sifat naon? Sombong. Atanapi sifat ujub. Atanapi sifat kumaha. Asa urang pangna gitu nya. Asa urang pang sagarupina. Tekenging eta teh. Kumaha suatu saat engke ku Allah dicabut deui ilmu teh. Nya. Atanapi urang dipasian kabeungharan. Ku Allah teh dicabut deui kabeungharan teh. Nya. Tah eta apa teh matak. Urang mah teu kaing naon. Nya teu kaing sombong, bilih ujub, hasud, takabur, nya. Tah teu kaing eta. Nya, salehna teh kusaha ku iradatna Allah Subhanahu wa taala eta teh. Nya, ku iradatna Allah eta. Ila ghairi dalika dugi ka salianti anu parantos dicarioskeun gitu nya. Tah eta. Wadiduha sarang ari lalawana itu sifat naon? Irodat. Al-karohatu nyata sifat karohah gitu. Nya, sifat karohah bimakna adamul irodati. Nyata kalawan makna henteu ngersakeun Gusti Allah teh. Tegasna Allah teh naon? Kapaksa gitu nya. Sifat karohah teh. Tah eta panginten. Teras kumaha cenah naonna dalilna ari dalil aklina sifat naon irodat nya eta wad dalilu sang ari dalilna alalika kana itu sifat irodat naon annahu laukana karihan lakana ajijan auka la aukanuhu ajijan muhalun. Tah eta sifat naon? Irodat dina naonana? Dina dalil aklina secara akalna gitu. Secara akal pikiran urang gitu. Sok wae kantun buktoskeun. Tah annahu kana saktosna Gusti Allah, tah. Ana Gusti Allah. Laukana cenah. Lamun kabuktosan Gusti Allah. Lamun aya Gusti Allah karihan Allah teh kapaksa nya Allah teh kapaksa tegasna adamul irodah Allah teh henteu ngersakeun nya Allah teh henteu ngersakeun naon
henteu ngersakeun masihan ilmu ka urang, Allah teh henteu ngersakeun naon ngayakeun urang atapi ngeuweuhkeun urang, anapi Allah tadi naon henteu ngersakeun naon masihan kabeungharan atanapi naon bil fakri kana kapakiran atapi Allah teh masihan ilmu, Allah teh masihan kabodoan kitu nya. Naon Allah henteu kitu? Tah kumaha? Lakana tangtu buktos atanapi aya itu Gusti Allah ajijan eta teh naon? Apes gitu. Nya. Allah teh naon? Apes. Tangtosna apes teh naon? Ah, berarti Allah teh naon? Teu wala kaya geuningan. Maknya aya Gusti Allah apes cenanya. Tah, kitu panten. Ya, tegasna Allah teh maot gitu. Benten sareng urang. Ari urang makan ayeuna contoh we diri pribadi urang ayeuna. Jiwa urang gitu ayeuna. Nya, tubuh urang, anggota tubuh urang. Terkadang ana upami yuswa urang ana nambihan. Eta teh hakikatna yuswa urang teh tos naon? Ngirangan nya. Cik urang ana ibu ana seueur karaos ieu naon namina teh? Tubuh urang gitu. Nya, beda jeung beda keur naon? Murang kalih keneh gitu. Tapi urang keur jag-jag belajag keur pamuda-pamudi keneh. Kapungkur mah bisa naon urang teh? Ibu teh nyanak naon segon teh biasa 50 kilo disuhun. Da ayeuna mah terus teu kuat nyanak 5 kilo ge cek bari paosna. Tuh urang mah geuningan ngirangan. Nya. Maknya lamun Allah naon? Teu ngersakeun ka urang gitu. Nya, tah eta. Mata benten benten gitu antara urang sareng saha Allah Subhanahu wa taala tuh aukanhu atawa ayana Gusti Allah ajidan Allah teh apes gitu nya. Wah Allah teh wala kaya eta muhalun eta teh naon mustahil gitu nya. Eta Allah teh mustahil gitu. Terus anu kadua na nyeta dalil nakli na dalil nakli teh nyeta dalil anu bersumber tina Al-Qur'an nya tina Al-Qur'an na nyeta dina surah Hud aya atapi bilih ibu kapendak dina surah naon nya Yasin anu naon teh lapadna innama amruhu iza aroda syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Tah eta tiasa nya tuh janten innama amruhu janten iza aroda upami Allah tos ngersakeun mah syai'an kana hiji perkara terus ayyakula lahu kun fayakun tuh surah Allah teh aya aya gitu nya kun kudu jadi payakun maka naon maka jadi gitu nya ayeuna ku Allah teh sok tah ieu teh beunghareukeun tah ieu keukeun ieukeun pikeun Allah mah eta nya bunya tah eta jadi gitu nya benten sareng urang gitu makana mudah-mudahan naon kahoyong urang teh sing sami sinareng naon kahoyongna Allah gitu sami sareng iradatna Allah gitu. Terkadang urang mah tos direncanakeun geuningan urang teh gaduh naon planning program oh hoyong kieu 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 tapi suatu saat kumaha lamun Allah teu ngersakeun nya. Terkadang urang masuk hayang naon diri pribadi urang we gitu nya tanyaho di balik eta teh berarti aya hikmahna panjenengan nya. Berarti Allah teu ngijinan ka urang sadayana. Urang mah lamun eta hayang lulus wae we naon teh nya. Tah eta. Oh berarti dibalik teu lulus teh berarti teh pimaslahateun urang benten. Sabab lamun lulus mah bisi anu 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 geureun nya. Tah eta benten. Berarti tos naon eta teh sifat iradatna Allah Subhanahu wa taala eta teh. Ya. Atanapi dina surah Yahud ayat sabaraha 108. Nyata a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim inna rabbaka fa'alul lima yurid
eta inna robbaka kana sayaktosna Gusti Allah rob gitunya fa'alun eta teh anu naon dat anu mah anu ngadamel gitunya anu mah ngadamel lima kana perkara kana barang tegasna ngadamel urang sadayana nyiptakeun urang sadayana yurid tegasna anu naon anu ngersakeun ka urang sadayana gitunya tah eta teh sifat anu kasabaraha anu kadalapan gitunya anu kadalapan cekap atas tabuh lima atas cekap wae aya anu bade ditaroskeun bilih mangga ya cekap bilih cekap sakitu cekap sok atuh ngameh teu tunuh na domeula sok tina ari aqidna iman atunya bismillahirrahmanirrahim ari aqidna iman eta aya 10 perkara 20 wajib di Allah 20 nu mohal di Allah nu wenang di Allah jadi jumlah 41 opat wajib di Rasul opat nu mohal di Rasul hiji nu wenang di Rasul jadi jumlah nasalapan salapan jeng 41 jadi jumlah 50 sok ujud ujud dambako moholapatulil hawa disi kiamu binapsihi wandaniat kudrat iradat ilmu hayat sama basor kalam kodiran muridan aliman hayan samian basiran mutakaliman adam hudus pana mumasalatulil hawa disi ihtiyaj ta'adud al-aju al-karoha jahlun maut somam yun bukmun ajijan karihan jahilan mayitan asoma amma abekama terselamanya mudah-mudahan penten urang kuterang sifat-sifatna Allah urang sadayana mudah-mudahan sing langkung-langkung takorub ka Allah subhanahu wa ta'ala kanggo mempertebal keimanan urang sadayana ka Allah subhanahu wa ta'ala hapunten ti sim kuring mudah-mudahan ia anu didugikan ku sim kuring sing ageng manfaatna ageng padilahna khususna kanggo sim kuring umumna kanggo palawargi para bapak para ibu hadirin samudayana hapunten dina P
penjelasanana panginten bilih kaditu kadieu anu saena eta sumpingna ilmu nanti Allah Subhanahu wa taala anu lepatna panginten dina kahilapan sareng kabodohan sim kuring nedaageung tawakufna. Mudah-mudahan dosa urang sadayana dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Mangga urang tutup ku awasan hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Salawat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin illadhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin illadhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu matalil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin illadhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan.